Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matuh ka memet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Getih. Ayeuna kantun bagian anuka 39. Teu karaosnya parantos dugi ka 39 deui. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngaralangkung pogor sareng sumanget intina mah kasih mamang anu nyandak ieu dongengna. Di like, di komennya anu saseureu-seureuna. Lainna naon ari mamang mah sok resep teh nya. Ari maosan-maosan komenan-komenan ti para mitra sadayana. Oke, di share-nya anu saseureu-seureuna ngarah seueur deui anu ngiring manco jeung ngabandungan ieu jejer carita dongeng si Getih. Atuh ieu carita dongeng si Getih teh mangrupikeun buah karya ti Yasana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Mangga ngarah teu nyangkolong ting kana waktos, sumangga urang lajengkeun deui kumaha jucungna ieu carita si Getih bagian anu ka 39. Sor cikopi betot samakna pagehan tali kolor nak bisi morosot tumpak dungdung des. Dina kaayaan keur kitu ti hareup aya awewe kolot anu keur lulumpatan bari ceurik rawah riwi menta tulung ka pangeusi lemburan nyebutkeun yen anakna anu masih keneh parawan aya anu nyulik. Tulung, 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 anak kuring nu parawan diculik ku si bayangan maut. Tulung, tulungan kuring euy, tulungan, tulung. Kitu cenah jeuk eta awewe kolot nyebutkeun anakna diculik ku jalma anu ngaran bayangan maut. Sekarwati ngarasa panasaran jeung karuhunya meureunan ka eta si emak-emak anu kolot. Terus megat sarta tumanya ka eta awewe kolot anu tuluy ngaranda gelumpatna. Emak, kieuna emak, lireun sakadap emak. Nah, laras tadi anu digorokeun ku emak yen putra emak teh anu nyulik, laras kitu emak, laras ya teh emak. Ka mana ayeuna jalmina emak anu parantos nyulik putra emak teh? Cuang cobian susul ku abdi ayeuna emak. Sugan we tiasa kasusul. Sareng kapendak laratanana ku abdi emak. Sok keur nyarios emak. Cek Sekarwati sekaligus bari nawarkeun jasa ka eta si emak anu kolot. Si emak henteu gancang ngajawab, ngadon tuluy mencerong kana beungeutna Sekarwati bari nyidik-nyidik. Aduh, saha ieu teh cenah? Nyai, saha ieu teh? Nya, nyai, anak-anak emak teh diculik ku jalma anu ngaran si bayangan maut, nyai. Ayeuna emak arek meta tulung tuh ka pangeusi pilemburan ka lalaki-lalaki jeung budak ngora. Sugan we bisa nulungan emak. Jadi lamun meta tulung ka nyai mah da sabab nyai mah pangkat wanoja bisi kumaha wae tong ilu-ilu biung karena masalah emak bisi cilaka nyai. Ih, ari emak teu nanaon atuh emak. Mudah-mudahan we emak tuh abdi tiasa selamat tur tiasa mampu nyelamatkan putra emak. Ulah sok nempo kana pangkat abdi salaku wanoja emak. Ayeuna mah urang cobian we ikhtiar urang usahakeun ku abdi emak nya. Sok geura tuduhkeun ka abdi kabelah mana lompatna eta cucungik anu ngaran bayangan maut teh emak. Aduh tekenging nyai tekenging bisi cilaka moal emak moal nanaon. Sok ayeuna mah langkung saya geura tuduhkeun ka abdi emak. Aduh atunya ari maksa-maksa teuing mah nyai. Tuh kabelah kidul nyai lompatna teh meni dipanggul tuluy dilumpuhkeun eta putra emak teh nyai. Kabelah kidul lompatna eta si bayangan maut teh nyai. Ceuk si emak
bari sorana, peura, sesa gogorokan jeung rawariwih ceuri. Pok kadenge Sekarwati nembalan. Mohon atuh emak, antosannya sakedap emak. Mugia abdi sing tiasa nyandak, sekaligus tiasa ngabebaskeun dari putra emak. Ti eta cangkeman jalma jahat, kitu nyamanya. Acan ge, si emak anu kolot anu tadi rawah riwih ngajawab harita. Hiya, jorela. Jeleng, Sekarwati kabur ngajorelat. Ninggalkeun ngejat ka eta patempatan. Sekarwati langsung luncat ninggalkeun eta patempatan. Si emak ngarajuk kaget. Eluh-eluh. Eta awakna meni. Ngajorelat kitu. Jo langsung ngaleungit wae. Hebat luar biasa. Aheng, ieu mah aheng etun elmuna. Paingan atuh manehanana. Ngomongna meni wanian. Horeng lain jalma biasa eta wanoja teh. Ah, ayeuna mah sugan we atunya. Eta manehanana nya bisa nyelametkeun anak aing. Ceuk gerentesna si emak bari rada ngahurang kahuleng, rada hoookeun. Nempo ajen pangartina Sekarwati anu sakitu luar biasa, sakadet netra geus leungit ninggalkeun eta patempatan. Caturkeun harita Sekarwati anu keur dilamunanana. Jirimna terus jojorelatan ngaliwatan tatangkalan anu jarangkung. Ti hiji dahan kadahan anu lian munggu teu bisa katuturkeun ku panon jalma biasa kacepetan gerakna Sekarwati. Sabab Sekarwati memang keur ngagunakeun ilmu pangenteng badan puncakna dina tataran ilmu walet bodas. Ti hareup geus atra kaciri ku Sekarwati. Dia luhur tatangkalan ditinggalikeun ku manehanana. Aya saurang jalma anu make jubah baju hideung bari mamanggul badan wanoja anu keur kapiuhan ladang dilumpuhkeun. Pok kadenge Sekarwati ngagerentes dina jero hatena. Eta jigana mah jalmana. Kasusul sia ku aing mah. Rasakeun sia buaya darat. Kawanoja teh ngadon mirusa jeung nandasa. Sat jeleng. Sekarwati sabada ngagerentes langsung ngajorelat ngagajleng kalayang. Celegedeng. Sekarwati tuluy ngajorelat satuluyna mancuh dina tangtungganana ngahadang kana jajalaneun jalma anu keur mamanggul hiji wanoja anu geus dilumpuhkeun. Anu tetela eta jalma teh si bayangan maut anu kapaksa ngarandeg manehanana ngeureunkeun lengkana sabab dihalangan ku Sekarwati anu geus ngabedegan nangtung bari mulak cangkeng siri seuri sinis. Hei, anjeun pasti anu ngaran si bayangan mautnya. Dasar sia cucungik anu teu gableuk ka era keur mah beungeut korodok eueuh arahkeunana. Ditambah kalakuan pisetaneun pisan. Sok ayeuna mah gancang leupaskeun eta wanoja teh. Sok ecageun. Aing apal. Lamun teu salah mah andikan ngaran si caping saktinya. Ayeuna mah geus jat, geus robah ngaranna. Jadi si bangkan maut. Tapi ingatkeun, sok sanajan ngaran andikan geus robah, jadi bayangan maut. Bikin aing mah moal ka tipu tenjo deuleuh. Anjeun sisi caping saktinya. Rek naon? Tujuan jeung maksud anjeun. Mamawa eta wanoja. Kapaksa kuring aina ngahalangan Andika. Sabab tadi aya nu nyebutkeun anakna diculik ku si bayangan maut. Buah-buah Andikanya anu dimaksud deh. Hei caping sakti. Ceuk Sekarwati tandes dina cumaritana bari matana molotot kasih caping sakti jalma anu pernah ijen jajaten jeung manehanna da. Jeung memang Sekarwati oge teu poho kana keureutan beungeut si caping sakti baheula sabab aya ciri anu khusus dina badanna si caping sakti nya eta dua panona anu pecak
jeng lengan katuhuna anu buntung samat pigelangan. Kasabat ku bedog si geti, bedog sakti pakarang kartiwa. Sedengkeun ari si caping sakti atawa si bengan maut katingali manehanana ngah kai seuri melong ka Sekarwati bari pok cumarita. Bener. Bener pisan. Aing memang si caping sakti. Ye, akang si caping sakti. Anu ayeuna katelana si bayangan maut Sekarwati. Jeung memang bener. Aing anu geus maling ieu Wanoja. Anu maling di warga Pilemburan, anu lumayan ieu geulis Wanoja teh. Ye, Sekarwati. Najan panon lahir aing geus pecak. Panon batin aing moal kapalingan deuleu. Yen anjeun teh Sekarwati nya anu baheula barengan jeung si Kartiwa. Anjeun memang teu ieu euy. Kalakuan ti baheula teu robah-robah. Teu bisa pabalik pikir. Henteu kapok nya. Eta mata geus bocos. Pikiran leungeun pernah buntung ku Kang Kartiwa. Hei Sekarwati. Ieu leungeun dewe buntung teh lain ku Andika Sekarwati. Tapi ku balat Andika nyaeta si Kartiwa. Anu lila geus modar. Geus modar eta si Kartiwa teh ku guru dewek. Tembal si bayangan maut. Anu boga kayakinan yen Kartiwa teh memang geus palasra eueuh dikieuna. Sawaktu eleh jajaten tarung patutunggalan ngalawan uana sekaligus guru manehanana anu geus ditandasa. Sarta Kartiwa dibaledo geun panharita teh kawalungan anu caina ngagugudag ku Cah Dengdeng. Oh, kitunya. Geus we atuh. Ayeuna mah leuwih hade. Sok eta Wanoja gancang. Gerak, lepaskan heula. Bebaskan ku Andika. Bayangan maut. Hayo. Ayeuna urang ijin jajatan ngalawan dewek deureuh bayangan maut. Hayo Ecagun, lepaskan eta Wanoja. Teu gableg ka rapi hisan sia. Sekarwati sakali deui manehanana nita ka si caping sakti alias si bayangan maut pikeun ngalepaskeun Wanoja anak pangeusi Pilemburan anu diculik ku si bayangan maut. Si bayangan maut katingali manehanana jiga anu nurut satuluyna ngagolerkeun si Wanoja dina luhur jukut garing bari pok cumarita deui ditujukeun ka Sekarwati dina caritaan anu sangeunana sakadae. aduh poe ayeuna kabeneran pisan Sekarwati. Aing geus meunang ieu hiji Wanoja anu geulis kawanti-wanti jeung jol dewe datang Andika Sekarwati anu teleh geulisna. Untung pikeun dewek keur mujur nasib dewek ayeuna Sekarwati. Bisa dipanggihkeun deui jeung Sekarwati. Bisa panggih deui Sekarwati di patempatan. Sabab dina waktu ayeuna sabenerna aing masih kene panasaran ku sampulurna awak Andika Sekarwati. Hayang nyungsi diri badan Andika anu sakitu ngemplok. Sakitu namplok eta bujur aduh. Gelis Andika teh Sekarwati. Baheula kuring kungsi katipu deuleuh. Ayeuna mah moal. Moalé bahasa katipu di Sekarwati. Ayeuna mah bakal beunang ku dewek. Sekali sewang jeung ieu Wanoja dibere kanikmatan ku dir dewek. Diblaem-blaem ku dewek dina poe ayeuna. Sekarwati ngadenge caritaan si bayangan maut anu sangeunana. Atuh puguh we. Beungeus Sekarwati harita langsung nyak beureum ngembang wera. Nafsu dihina basa ku si bayangan maut srog. Katempo Sekarwati langsung ngawangun pasangan.
kurang ajar sih ya. Najis abrik-abrigan sih ya. Nepi ka tunggul silungan cakang supaan. Nepi ka baso persegi genep paribasana. Kehulaanan. Bikin dewek. Kudu pasrah. Sadrah ka diri Andika bayangan maut. Najis. Aing kudu benang kehormatan ku Andika. Kehormatan dewek. Lewi hade modar. Kamu batang jadi bugang. Ngancam panah. Jadi layon di patempatan. Daripada kudu benang ku Andika. Jeng memang. Te aneh bahula. Andika geus katipu. Sebab dewek ayaan ngabebas kenjeng anu nulungan. Hah. Ngaran jago tapi katipu keneh. Cuy sih ya. Nya. Tapi ayeuna nama ku dewek. Mual dilepaskeun deui Andika Sekarwati. Sok sanajan abruk-abrukan, ngoceak maratan langit, ngoceak maratan jagat. Andika bakal dirawu, dirontok ku dewek deuleuh. Jeung deui mulai basa katupak katipu deui. Yakin ayeuna mah Andika bakal beunang. Saripati, sari madu jeung sari-sarian anu aya dina awak Andika bakal diasaan pulen jeng pungkil jika nama. Kurang ajar, haram jadah sia. Dasar bibir teriwang kurang tahta tulangan sia. Rasakan sia. Iya, cia. Cuelat, jeleng. Sekarwati geus teu bisa nahan deui amarahna jigana teh nempo sikap si bayangan maut harita manehanana geus teu bisa nahan amarah deui langsung ngacorelat maju narajang ka si bayangan maut. Si bayangan maut harita tetep cicing di tempatna nganti panarajangna Sekarwati cina keuna kana sasaran. Harita peureupna Sekarwati anu buleut meninggal dius bang baraan ngahiuk tarik kerasa samberan panarajang tina perup Sekarwati nebak kana badana si bayangan maut tapi hiuk cekok keduk cerbet cekok au kajadian saterusna jiga anu geus-geus diwe tibatan si bayangan maut anu ngagero nahan kanyeri ngadon Sekarwati harita anu ngabangkieung ngajari jeuk mundur ka tukang tanagana malik deui ka sorangan bari muringgis nahan ka nyeri aduh nyeri seueul ye peureup aing nyautan tetela awak si bayangan maut beteras jika batu karang aing nonyok dadana bet ngadon aing anu nyeri jeng anu mundur ka tukang. Dan elmu naon cenah anu digunakeunana ku Sekarwati terus diupat dina jero hatena bari ngemuka kaget. kunaon gelis Sekarwati kunaon bet nyemolohok jeng ngahuleng kitu. Pasti anu geulis kagetnya ningali kehebatan jeung ngarasakeun kabedasan teas nawak dewek. Matakan ulang ngahampas nganggap enteng ka dewek deuleuh. Si bayangan maut ayeuna jauh beda jeung si bayangan maut baheula. Montong sombong deuleuh. Ulah loba seuri sagarupa keur mah goreng eta tah. Beungeut korodok sia. Hei, bayangan maut. Ulawa ka jumago, jeung jumawa deuleu. Rasa keundeus ya. Iya. Sekarwati katingali harita manehanana pasang kuda-kudana anu kukuh pancu. Dua leungeuna nyilang luhureun dada. Manehanana rek ngawatek ajian semu gunting warisan ti guruna. Anu mana eta ajian semu gunting arang langka digunakeun. Ari lain panggih jeung lawan anu rada beurat mah. Tur sanggeus yakin
manehana nangis matek kekuatan ajian semu gunting katempo harita leungeuna ngageleter lila kalilaan dina sapasang leungeuna Sekarwati bijil haseup ipis-ipis lila kalilaan eta haseup jadi kandel katingali badan Sekarwati sanggeus ngarasa yakin ajian semu gunting geus aya. Sekarwati padana ngacorelat loncat dina gerakan anu cepet batan tadi. Harita si bayangan maut manehanana masih tetep renggenek nangtung pancu dina tangtunganana. Henteu ieu ngalakukeun gerakan nanaon. Henteu ditakis atawa dibendung eta panarajang Sekarwati anu ngandung ajian semu gunting. Tapi mayana ngahaja masang badan dadana di lolorkeun ka hareup jiga hayang anu dijekok ku Sekarwati. Harita Sekarwati dampaleungeuna ngatius ka hareup rek neumbrak kana dadana si bayangan maut. Nalika dua dampal leungeun Sekarwati geus mehkeuna kana sasaran harita katempo. Si bayangan maut manehanana lain nyingkahan, malah dua leungeuna terus jamblang kagigir nyogrogeun dadana ka hareup. Tah kan tah. Mere dada aing Sekarwati mere pek tah teumrag teumrag tah ku ajeme teumrag. Setan sia. Heh, rasakeun sia. Iya. Sapasang leungeuna Sekarwati anu kiwari nyidem kakuatan kasakten ajian semu gunting teh terus nyuruhuk sarta dua dampal leungeuna anu meber langsung antol kana dadana si bayangan maut. Set pak pak des. Katingali dua dampal leungeun Sekarwati pas kena kana dadana si bayangan maut. Haseup tina dua dampal leungeun Sekarwati beuki ngandelan. Sarta harita mah si bayangan maut anu ngarancuk kaget. Sabab lila kalilaan karasa harita dadana karasa panas tembus ka jero pangaruh tina ajian semu gunting. Kukituna si bayangan maut oge teu cicing. Tuluy nepak pigeulang leungeuna Sekarwati lalaunan. Set plak des. Sok sanajan katempona jiga anu nyantai jeung lalaunan ngan tapi aduh bangkieung hegak. Sekarwati ngahegak bari tembong ngabangkieung mundur ka tukang langsung ngahegak ngatur napasna bari ngagerok kaget jeung ngarasa nyeri sarta terus ngalepaskeun dua dampal leungeuna anu antel dina dadana si bayangan maut anu tetela dina badan dina dadana si bayangan maut teh kiwari aya tapak dampal ramo leungeuna Sekarwati bari kayana geseng tutung hideung tapak tina katua kasakten ajian semu gunting katempo. Tapak dampal Sekarwati dina dadana si bayangan maut teh ngebul ngan tapi si bayangan maut jiga anu teu karasaeun ngadon ngagak-gak seuri leuwih tarik seurina tibatan tadi. Nyaan. Nyaan hebat, hebat Sekarwati. Eta teh lamun teu salah mah ilmu semu guntingnya. Tetela. Bisa nebus, bisa nembus oge kana dada dewek. Bisa nembuskan ajian Batara Karang dewek deuleu. Dua tah Sekarwati. Maneh geus dibere kasempetan ku dewek pikeun maju narajang. Jeung ngasupkeun panarajang kana waruga dewek. Tetela ilmu teh hebat oge Sekarwati. Montong lu bacu marita deuleu Andika. Bayangan maut. Andika lamun bener ngerasa jago. Hayo. Gerasang hareupan dewek.
secara nyatri ada nih. Gerak gunakan ilmu silat anti kebayangan maut. Tong loba cicing wae. Hayo, sang harapan diri dewek dulu. Aduh, atung keola, gelis keola. Akang mah mual getas harupat dan mual gerges gede bud. Mual gerges gede bud, akang mah gelis. Akang mah mual capek-capek. Sabab akang mah dina poe ayeuna rek ngirit-ngirit tanaga we. Sabab akang dina poe ieu boga dua garapeun. Hiji nya eta itu wanoja nu keur ngagoler, nu kaduana nya Sekarwati anu geulis blam-blam. aduh. Jadi hampur anya. Akang mah moal loba ting gerak, moal loba ting kaluar tanaga bisi capek geulis. Kudu tarung muatah mah ayeuna moal akang moal. Sabab tenaga akang kudu tetep kumpul, teu meunang kakuras. Bisi engke akang ngadon letoy pas keur ngekepan dua wanoja anu saki garlis teh. Teu kirim-kirim sigana teh. Si bayangan maut ngajawabna. Nambahan muncakna amarah Sekarwati harita teh. Hah? Dasar tuyahan nyarita teh. Janji ngabwae dasar setan bayangan maut. Tenang heula tuh, tenang heula Sekarwati, tenang heula. Tenang heula bisi leungit tah kagelisan ulah loba umbak ambak, ulah loba ngadat. Gede ambak teh taeun teh Sekarwati. Awewe sok. Ayeuna mah coba sakali deui. Anu geulis geura maju narajang ka si Akang si bayangan maut. Engke si Akang moal wae ka ngalawan nepi ka tilu kalina. Hayo dibere kasempatan deui ku Akang. Tapi engke di mana geus tilu kali si geulis maju narajang ka Akang. Tangtu Akangeun engke anu bakal maju. Sok gerak katerukeun geulis. Katerukeun heula pangabisa teh Sekarwati. Boga pakarang lain. Sok mana keris anu alus teh. Gerak katerukeun tojoskeun kana dada Akang. Sekarwati manehanana beuki nyiak beureung, beureum ngahegak napasna. Sabab amarah geus ampir teu kawadahan. Ngadenge caritaan-caritaan si bayangan maut anu bangun ngahampas jeung ngahina ka dirina. Seret. Harita Sekarwati mesat keris naga genina. Kituna teh bari langsung ngawangun pasangan deui. Hei, bayangan maut. Antika ulah gede hate heula deuna. Ayeuna mangrupakeun poe panuntungan pikeun Andika. Di mana dewek geus ngaluarkeun ieu keris naga geni. Maka cadu ieu keris asup deui kana warangkana. Lamun mah can nguyup getih anu jadi lawana. Rasakeun sia. Iya. Cia. Corelat. Jeleng. Kolebat. Jirim Sekarwati ngolebat metakeun keris naga genina anu hurung ku seuneu ngebur. Lir anu ngadadak menang nyieun ti tukang pandai langsung. Tur rasa moka Sekarwati ngagunakeun kecepetan gerakanana dina tataran elmu walet bodas. Si bayangan maut nyelogodorkeun dua leungeuna ka hareup. Lebah dieu Sekarwati memang teu apaleun. Yen si bayangan maut teh nyangking elmu pancasona warisan ti guruna harita. Sekarwati manehana hatena geus yakin lamun mah eta keris bisa nembus kana dadana si bayangan maut. Tangtu si bayangan maut awakna bakal tutung keuna tembus kutua kasakten eta keris naga geni. Ngan tapi nalika keris nangap blesat rek ampir kena kana dadana si bayangan maut. Hiu berat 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 celeng celeng. Nalika keris rek kena kana dadana si bayangan maut, si bayangan maut nyelodorkeun dua leungeunna ka hareup. Atuh dua leungeun si bayangan maut
sabada hari tabar runtung samar siku kasabat ku keris naga geni tuluy ngaclang jauh nakranan disabat ku geris naga geni barang jeung kitu suku katuhu Sekarwati mata najo kana iga burungna si bayangan maut belah kenca hiu jaku das pangkieun Sekarwati ngaranjuk kaget lain si bayangan maut anu ngabangkieung tapi manehanna anu ngabangkieung ka tukang bari ngagerok ah dampal sukuna asa diranceban ku paku renyem sing sireumeut si pengen maut nah teu ngageronya sakitu dua leungeunna baru untung ku ieu keris naga geni aneh jeung aing ieu suku rasa sing sireumeun awak si pengen maut alabatan di pasangan paku edan si pengen maut kakuatanna ilmu naun cenah anu geus digunakeun ku manehanna Sekarwati jadi ngahuleng bari ngupat ieu jero hatena nempo ka si bayangan maut tembong ngadon ngajanteng teu ngagero malah waktu ditajong oge iga burung ngasi bayangan maut ku Sekarwati ngadon Sekarwati anu ngagero gebeg Sekarwati ngagebeg kaget lantaran nalika manehna ngabangkieung ka tukang kabireungeuh kumanehanna harita dua leungeunna si bayangan maut anu tadi baruntung sapak samet sikuna harita jol pating baralesat baralik deui kana sambungan masing-masing satuluyna wus wus celep celep eta dua leungeun anu geus baruntung nyarambung deui sarta litarata eueuh tapak-tapakna acak sakumaha bihara-bihari deui bari ngasupkeun deui Krisna harita Sekarwati manehanna ngagerentas dina jero hatena tetela si bayangan maut manehanna geus nyangking ajian Pancasona atuh mubajir ieu Kris teh kajeun kae diasupkeun di we ku diri aing Sekarwati manehanna jadi tembong ngadon ngahuleng beres cukup cukup tilu kali Sekarwati geus beak jatah Andika narajang ka akang ayeuna bagian akangeun anu maju narajang ka Sekarwati nya hampura ayeuna bagian akangeun beak jatah Sekarwati narajang ka akang ayeuna rasakeun panarajang akang geus iya harita si bayangan maut kitu nate bari jeleng luncak maju narajang ka Sekarwati anu mana Sekarwati acan oge leungit ka kagetna harita geus ditarajang ku si bayangan maut dina panarajang anu sakitu luar biasa na gerakanna cepet nakranan alarbatan kilat sadengkeun angin samranana nebak kana badan Sekarwati karasa ngahayap panas jeung tiis anu ngalantarakeun dina nalika keur kitu ujug-ujug Uleuh, waktosna kabujeng seep wadia balad ate ofisial keun atunya insyaallah enjing pageto urang lajengkeun deui hayu tumpak tungdung wassalam.